Aduh. Ngajar deui. Tobat ieu Maha Prabu. Heuh si goblok pake jeung mahkota sagala. Alah karunya kagegeloan meureun si ieu teh hayang jadi pejabat. Alah. Kumaha cager semua syukur. Nah, sia teh gegal teh kegerepesan. Lain ngigel diundang simut aing mah. Alah. Daramang sadayana mojo, hah? Mojo bagja. Sadayana marga. Bagja dararamang mah sadayana. Kawan-kawan datang sadaya. Kawan-kawan dararatang sadayana. Datang bagja, bagja. Maksudna ngalamar parawannya. Heeh. Kahayang raja. Kahayang raja. Laksanakan sama saya sadayana. Parawan tatapan. Sabab ganjaran raja akan saya sadayana balad-balad sadayana bagja bakal ngahakan. Naon ngahakan naon? Hadiah meureunnya. Hah? Hadiah ti raja. Ah. Heeh. Dikedengi ku maneh. Didenge-denge teh ngomongna teh dina we sia mah. Nah, salah, lain salah goblok, na teu bisa nyebut oh, kagak. Kagak dapat saya mah. Hanya A saja. Heuh. Lamun nyebut O teh A saja. Heuh. Lamun nyebut I A. Lamun nyebut E A. Lamun nyebut U A. Jadi lamun nyebut Bogor teh jalan ke Jakarta. Ai nyebut Ciamis jalan ke Pangandaran. Ya lah, bener. Alah, bener euy. Ai nyebut Dayeuhkolot tetangga saya. Ya anjing. Jalan ke Banjaran sama nyebut huntu alat barang hakan, nyebut irung alat napas, nyebut panon mata, leungeun pandangan tangan, suku alat ngalangkah teu dipikir heula. Spontan gila. Bener euy. Nyebut cing cangkeling manuk cingkleung cing netet naon cing ah apa-apaan. Apa-apaan. Kaya jalma ayan. Heuh nyebut kawas nyebut nu gelo teh jalma ayan. Ai nyebut Haji Apo kakak saya. Adina itu euy. Bisa gitu. Paman si Apep itu. Aduh. Ampun Gusti nu Maha Agung sia dibere nu hese anjing. Bapana anak nakal teh. Dibere nu hese mangga saya mah tak akan bangga. Bener nu hese nu pabeulit. Heuh. Dia gerak dia apa dia ah kagak jangan ah banyak anak-anak ye keun mah omongkeun belegu kagak ye jangan ye atuh sakali mah jangan ah jangan. Nah ceuk maneh teh naon ceuk nyebut ulah naon ceuk situ teh jangan. Heuh anjing aing poho. Aduh heuh. Alah nyebut kanyut. Kanyut. Tatanggana palangkakan. Anjing. Aing nyebut bujur pantat. Alah. Aing nyebut ngising kababayan. Kababayan kana calana. Alah. Alah sia nu hese naon nya. Ieu sia. Nyebut bool. Hese anjing. Iya, gampang. Naon liang tai. Anjing. Goblok. Geuning becus sia teh goblok. Katipu anjing. Upami teu aya pitulung agan lapur we panginten uwa teh. Nuhun agan. Ber, wa semer bener nangka. Badranaya kitu nu. We poho sorry wa. Jadi yakin sampean teh hayang kawin Semar? Sumuhun nun. Nyaeta ka Dewi Dilaningrum. Leres genti ku bieyo kumaha. Ah, nanaonana. Ye, cing gablek kakenya sebenarna ya. Nah, gablek bebeungetan teh kumaha Badranaya. Eling sampean. Ih, motorogan sia jebeu. Numawi wa ulu itu si edan. Si edan. Papindah-pindah teuing sia teh ngahina teh ka aing teh. Alah, ampun teuing coba itu make nu kitu. Kameramen. Pamenak Pak. Tina gawir. Aduh. Sia teh ngahina bi teh ka aing. Nyebut jebau jebeu. Hapunten teh. Ah. Ngeunaan hirup jeung kahirupan urang sapopoe. Leres. Sumuhun Pak. Naon sabab? Heuh. Da urang teh lain asli penduduk Tumaritis. Sanajan ngaku jelema penduduk di dieu, kelemur di dieu, padahal asli nama urang teh di akhirat. Asli nama lain urang Cikoneng. Boh ngaku urang Cikoneng Bojong Soang. Tetapi pakamulang ka asalna. Cirina naon? Ieu wujud dituntut ku waktu, awak diala ku mangsa, diri diciwitan wanci. Dina harti urang sararea kumelenang di alam dunya teh hiji waktu mah bakal pinanggih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa heueuh maot pingaraneunana. Eta mah da parantos jadi katangtos heueuh. Tadi lebah dieu balik we kana pokok. Yen urang salaku manusia anu hirup di alam dunya teh sabenerna mah ucu ngabogaan pancen tinu kagungan urang tinu merbeng alam. Naon pancen teh Pak? Pancen urang di dunya teh teu aya kajaba. Lamun nyokot kana katerangan yen pangeran moal pati-pati ngayakeun jin jeung manusia lian tipikeun ngabdi ka anjeunna. Pikeun ibadah ka anjeunna. Ari nu disebut ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh. Leres. Nya, kantenan, kantenan. Lintang. ngabuktikeun dina amal sapopoe. Leres. Sabab aya nu leuwih alus tibatan dakwah naon amal. Da anu bakal nepi mah eta. Urang sararea cenah geuningan urang teh datang sorangan, datang buligir, balik buligir diboehan ge kudu hirup. Iwati urang teh mawa amal ka itu teh. Yah. Ngomong teh teu napak sia. Nah make teu napak da umum, ari umum mah beda deui jeung absolut. Naha dek ditentang umum lain nentang aing ngomongan sia cing lempeng ngomong teh. Urusan prinsip ieu mah lako jitu munafuroda ngaligincing deuleu balik ka itu teh teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu solenang-solenang acan diboehan ge kudu hirup make jeung mawa amal kos nu heueuh. Ongkoh teu mawa naon-naon. Heuh atuh rek ngomongna kudu kumaha ninggalkeun amal. Lain mawa nih. Boh hade boh goreng. Di ditu mah akibat. Gitu. Kapan aya paribasana geuning gajah paeh maungna gading belangna maung kana gajahkeun. Cucungik sia mah. Aing ngomong hayang. Naon atuh lempengkeun. Kasih ieu mah ai ka batur nentang ai manehna awut-awutan. Bener, monok rarawat teh kitu. Heuh panglempengkeun. Kapan amal ma'ruf nahi mungkar teh di dieu. Sok atuh pangbenerkeun. Gajah teh ninggal. Gajah paeh ninggalkeun gadingna, maung paeh ninggalkeun belangna, manusa paeh ninggalkeun amal anu hade tah geuning. Kumaha bi teh? Kitu. Gajah. Cing, cek si lain. Gajah. Ama anu goreng gajah karena gajah gadingan gajah maung belangna digadingkeun amal hade karena gajah maung geus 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 era era sia era ku siapa oman era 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 kitu we cinek nama urang teh kudu ninggalkeun amal anu hade tah tingali we kana sejarah jumu moal bisa riung mupulung kieu urang lamun napak tilas teh mah tanpa urang merdeka. Nyoreang alam katukang bisa nak muncul nak merdeka teh ieu teh tina amal-amal karuhun urang dina mangsa ngarebut kamerdekaan nagara tina tangan jajahan. Kitu pangna bisa riung mupulung. Cirikna tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger nu hempak di Taman Pahlawan eta teh lain tutunggul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewos beja ka urang sararea nyaeta pikeun neluskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji ku cara karya anu nyata. Anu nyata. Jadi realisasi tina ieu kamerdekaan teh urang sararea ge kudu bajuang. Eusia ku amal-amal anu hade ulah loba saur tanpa bukur ulah loba carita tanpa nyata da anu penting dina zaman kiwari mah kanyataan. Ulah hirup cek urang kaler teh mah nepi ka jadi anggota NATO. Nah, jauh-jauh teu nyambung. Teu nyambung NATO mah da North Atlantic Treaty Organization. Organisasi Pertahanan Atlantik Utara tah NATO dewek mah beda. Naon? No action talk only. Hartina teh loba saur tanpa bukur, loba carita tanpa nyata. Da anu penting mah kanyataan. Eta Sedikit bicara banyak kerja. Sedikit bicara banyak kerja. Banyak tuh. Nyata. Pok pek prak. Pok nu ngomong pek pikiran prak pigawe. Kakara boga ngaran tina naon tina karya. Tah, jadi gawe bener Pak. What is the meaning of name? Apa arti sebuah nama tanpa karya? Tuh. Ulah diperingati unggal tahun. Nya. Nya diperingati unggal tahun geura unggal poe henteu. Malah memperingati teh hura-hura teh taleler. Tah. Nya. Numawi kolot baheula nyieun simul geuningan dina ulang tahun kemerdekaan teh maka jeung aya main rebutan. Hah? Puguh ayeuna ge memeh main rebutan teh geus sing rerebut wae, perebut kadudukan, perebut pangkat, perebut jabatan. Oh, silih siku, silih jejek geuning bari sabangsa teh teh. Aya tarik tambang nih. Padahal ku sinir kitu ge teh. Jeung aya aneh ayeuna mah tibalik ujang. Tibalikna kumaha? Baheula mah karuhun urang bajoang paeh poso nepi ka katangkep ku penjajah bus kana obang. Dibui, dibui, dijariji beusi. Jelegur teh merdeka ai kaluar ti pangbuian teh pada ngangkat jadi pejabat. Tina dibui teh didasi. Tina dibui teh didasi baheula mah tah ayeuna mah lain. Didasi heula tuluy dibui. Ayeuna mah dasi ngamar tuluy di ayeuna mah pejabat heula tuluy diobang ka ituna teh. Ah geus gararoblog ge meureun Pak. Nya. Nah bet atuh geuning. Heuh aneh we aneh ayeuna mah pan ai hutan teh pan aya menteri na menteri kehutanan, agama aya menteri agama. Da baheula mah Pak leuweung teu dijaga. Da awet atuh ai sapak saprak dijaga bet jadi beak. Aneh jadi loba pagar makan tanaman. Mun dicarangotan baheula mah nya. Eta didenge-denge teh deui di Departemen Agama aya oknum anu ngakan duit dana umat abadi pan goblok. Kacida teuing teh. Bari eta teh agama religius anu aya patula patalina jeung moral. Tapi ai pupuhna teu bermoral. Ai pupuhna teu bermoral. Mun panggih ayeuna hareupeun abdi da didagor suka ngirungna ku abdi. Eta mah kagila-gila keding. Aneh abdi mah lain aneh su. Ieu teh hiji beja nanakeun ajab-ajab anu keuna ka ieu nagara teh, oh, kajadian anu keuna ka ieu nagara teh eta teh mangrupa ajab. Kitu. Tingali dina katerangan mun maneh nyukurkeun kana eta nikmat kami maka eta nikmat tambah deui, ngan sabalikna lamun maneh teu nyukurkeun maneh bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget tuju. Tuna lampah eta joh iya iya kaleresan Abimanyu parantos nyampur Semar Badranaya Asta Jinadawala joh iya iya kula Astra Jingga abdi bulan anom urang ngareureuhkeun heula cape wa oh sae mangga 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 jang kulang dua nagara Amarta deuleu nepi ka coreng 12 tahun di kawasa ku Kurawa sumuhun wa runtang ranting aset-aset nagara digade-gadekeun lares air coreng cang wa diruksak ku Kurawa kantenan nya emasna minyakna kabeh dikerid ka Astina batu barana dikerid aset-aset digadekeun dijualan jeung sajabana lares wa sama mena dina 13 tahun ucu. Paingan keur mah usum halodo ayeuna deuleu itu lares menik paingan coreng walungan gararing cu gararing wa tutuwuhan ayeuna geus eueuh tos coreng gunung-gunung pasir bulistir sumuhun lares wa haturan wa haturan kula. Nuhun su. Eta damang wa kulang wa sumuhun neujeuh jang. Hatur nuhun ai sehat mah wa kulang. Nanya kitu teh we deuleu. Dah kumaha kulang wa? Anu aya patula patalina jeung kajadian kaalaman kudunungan dewek ucu. Uloh kumaha wa teh kulang? Dina 13 tahun anu parantos kalangkung ujang. Sumuhun. Naon atuh Pandawa jeung Kurawa. Oh, leres, leres wa. Eta ge nguping. Nya eta dina pesta hajat Surya di negara Astina. Leres. Anu tadina panas pesta hajat Surya di Amarta kantenan nya diayakeun pesta hajat Surya di Astina diulem para raja teh ujang. Oh, leres. Diulem wa. Ngan dina mangsa keureureuk. Dah nuju istirahat. Suyudana teh ngelekete ka Pandawa. Dah urang heuheureyan cenah main dadu. Ulah tambah sare sore-sore mimiti tina siri betrik. Colengan wa mimiti mah teh. Colengan ku bulau. Tuluy di curang careng beungeut nya ku nepi ka duitan tina duitan gede namah nagara diborokeun. Amuing. Eta atuh da puguh sangkuning cu. Ahli na nu kitu mah ujang. Ahli judi. Keur mah ngukut jindri. Oh, si eta mah ahli judi wa eta mah. Ulah dideukeut. Atuh Panawa teh ngalengleong nagara Amarta na teh cu. Oh, kitu wa. Panawa jadi budak belian. Sumuhun. Harita para pini sepuh nagara Astina ngadesek ka Kurawa yen Amarta kudu dibikeun deui. Oh, kitu wa. Leres. Mangaruhan deui sangkuning teh. Heuh, nagara Amarta dipasrahkeun tapi Pandawa kudu nyorang heula dihukum 12 tahun. 12 tahun di leuweung kamiaka. Sumuhun. Leuweung ditambahan satahun nyamur. Nyamur sedangkeun dina nyamur ulah kapanggih ayeuna. Oh, ulah tujuh nyamur duka di mana nasibna Pandawa duka kumaha. Oh, wa ge teu acan uninga. Ih, marukada. Di mana nanya wa? Leres ngajajah lemes ayeuna buktina nagara Amarta dulu. Oh, dikerit ujang. Oh, harta banana wanya harta karun. Rakyat Amarta disiksa, disiksa, digawekeun bari teu dibayar. Amuing. Tutuwuhan di taluaran paingan coy. Oh, mak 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 ujang. Amuing. Aji mumpung teh wa meureun. Aji mumpung. Atuh kaayaan Amarta runtang ranting kumaha ngomeanana. Sumuhun ai tos corengcang kieu mah wa. Hese deui. Tapi parendene kitu nya cu genteng-genteng ulah potong sanajan begeng oge ulah digotong. Ih katenan. Ulah waduh ki gua mah tetep nyerek delek. Hiji katerangan yen wong becik bakal kaciri, wong salah bakal katara. Ta eta wa. Yen cilaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana. Sumuhun. Yen ratu taranga hukum pamarentah tara nyiksa angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri, melak hade buah hade, melak goreng buah goreng. Eta eta we wa eta we pegangan urang mah wa. Barina oge pikiran teh anu kararitu padahal aya nu leuwih alus. Naon tibatan kahirupan dunya nyatana akhirat. Oh, eta akhirat waleres. Sumuhun. Yen urang sakabeh oge bakal baralik deui, bakal marulang deui, bakal ngageblek deui nya cu. Sumuhun. Ngan kitu oge mun apa jalana. Mun apa pangbalik nu matak ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari pateuh yakin gunung oge bakal disahana pun memuncangan. Teangan elmuna. Oh kantenan wa eta subaya jalan molongpong jalan ka gedong leres blus ka alam nirwana alam asal poe panjang nagara tunjung sampurna alam nu teu kaselang-selang. Ta eta wa asal apa koncina we. Tadi dia penting silaturahim teh cu. Leres. Jeung kiai, jeung ajengan, jeung para pini sepuh. Nya jeung papada urang balarea. Da urang mah geuningan ucu Keur diciwitan ku wanci awak keur dialaan ku mangsa. Mangsa wujud keur ditungtut ku umur anu geulis anu kasep ngahiang duka ka mana. Deh eta abong kena hariring lain nu kuring. Haleuang tapi kagungan nu maha wening. Sumuhun. Haleuang lain nu urang tapi kagungan nu maha wenang. Saur padede amung leres eta kulan. Nya cu si oreng lain nu urang wanya segala lain nu urang sagala rupina oge kulan. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Leres malah dina surat Ar-Rahman kumaha wa nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararaneh teh tuh geuning eta eta jelas wa geuning. Nya cu sumuhun. Oh nu rek dipalalungkir kabeh oge sararujud kana wujud di antarana awas denge ame rasa jeung ribuan sel anu aya dina wujud urang. Eta teh sifat-sifatna anjeunna. Sumuhun telepat anu dipiwarang sujud ku anjeunna ieu kana wujud nu matak cing ati-ati caliti takwa. Takwa teh naon? Kok dina takwa teh aya wau waro teh waro'i takwa teh apik. Oh kedah kedah apik wanya segala rupa. Malah cekolot baheula mah ujang bakulan ulah dahar eueur lapar. Ulah sare eueur tunuh. Oh tuh naon hartosna ulah dahar ulah dahar eueur lapar teh ujang tingali nu lapar jangji kedewek. Oh jangji ama bener si banyo ge tara jangji balawak teh atuh puguh we kuman wungkul pana leungeun teh nya bakteri nya tuh tong boro make jeung nyaah ka batur diri sorangan geus diripikannya geus kaluli-luli tah di dieu meureun memeh salat kudu abdas heula teh nya cu eta ari abdas teh ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan aya beungeutan aya nu eueuh beungeutan mentong nya wa bener entong nanti aya rarayan nya cu sumuhun wa uluh marukana teh kitu ucu cing apik di dunya teh ujang leres leres ama gedekeun anu hade ngan kade aya anu bakal bisa ngahalangan kana pahala amal. Doh naon teh wa hiji nyaeta ngan ukur ngomongkeun batur. Oh, ngomongkeun babaturan teh kade teh. Leres geureuhan cegek cegekan sawadan cegekan segala eta teh salah sahiji anu bakal ngahalangan kana pahala amal. Oh sumuhun telepat wa kaduana nyaeta goreng hate na eta katiluna saeutik kaerana kaopatna ubudunya ubudunya wa eta naon ubudunya dudunya wungkul tanpa mikiran akhirat. Oh nya istilahna nya beulah teh kitu teh hirup sabelah teh kitu. Oh mun baheula nya ngeyeng ting kana dunya mun baheula mah dajal mah nya. Oh tuluy ka itu na tulul amal. Naon eta tulul amal? Hartina teh panjang lamunan ucu. Oh, loba ngahayal teh. Ngahayal we pagaweanna teh. Ya ngalamune ngahayal. Dolim meh nu teu eureun-eureun. Ta eta nya jang sumuhun eta dolim wae. Nu matak prak ayeuna mah aji diri we ti kiwari kotek tak awak ti ayeuna. Nya. Sabab urang teh miniatur ti anjeunna. Leres miniatur. Malah hiji katerangan merebeja mun manusia geus nyaho ka dirina, tangtu nyaho ka Gustina. Ka Gustina. Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Sumuhun. Sok balik deui we kana kabodohan hirup teu bisa naon-naon. Leres. Diri sasampiran awak sasampayan nya cu. Daya upayana ge wa nya. Naon abueun ku urang. Tenan tenan wa. Telak-telak masing tilik ulah waka nolak mun can taluk. Can taluk ya bener. Dina diri urang aya nak kabeh oge gerasa kotektak. Oh mohon wa saya. Leres wa. Tetep diri urang teh nyaranekeun diri ka anjeunna kudu karena anjeunna sagarupa ge tekadna ucapna lampahna teh nya cu. Leres leres. Terus nyarane eta buktina geuning Pandawa. Pandawa kumaha? Pan sidik judi teh ceuk nagara teu meunang, ceuk agama haram. Diharamkeun. Ih. Kunaon atuh make dipigawe? Make diicip-icip bae atuh. Tah urang teh hartina eta teh geus teu ridho cicing dina aturan anjeunna. Duh, sumuhun. Leres leres wa. Kadar ayeuna rupa-rupa cenah golongan, rupa-rupa paham. Heueuh eta teh supaya nyararamung. Nyararamung ngan dina nyambungna boga rasa ieu aing pangpinterna. Akhirna jegor-jegor kabobodo buringas katitiwasan. Duh. Cukup belengur balaganaya. Balaganaya. Akhirna jadi ka sirik ku junti teh wa. Leres leres wa. Ai cirina manusia teh dina gawe. Oh dina gawe kitu wa, gawe kumaha? Lamun gawe na manusia nyaahan deudeuhan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajahit kanu titeleum ngahudangkeun kanu labuh sabar tawakal jeung sajabana ta eta cirina manusia. Oh ciri manusia mah gaib ucu. Leres eta ciri manusia teh da aya mah anu aya mah ieu sirahna panona ceulina irungna atina jantungna leungeunna sukuna tak kapanggihna yen manusia teh dina gawe. Oh dina gawe nya eta daek nulung kanu butuh teh nya jang. Oh eta sing mangpaat urang keur kabalarea hoerunas anfa'uhum linas. Linas yen panghadena jelema nu aya gunana keur balarea. Sumuhun telepat wa nya jang. Leres leres. Ngan hanya ka kiwari naon wa mang hanyakalkeun wa macu. Mang hanyakalkeun kumaha wa teh? Geus 68 tahun merdeka teh jang. Leres. Ngan ieu hate leutik nanyakeun ieu teh heueuh geus merdeka. Nah kumaha cirina nama nya ieu teh geus merdeka kitu. Henteu nanyakeun ieu mah hate leutik. Leres. Peke jararawab eta mah nah heueuh ieu teh geus merdeka. Sumur. Duka atuh can karaos nya. Ya, jawab mah ku masing-masing we eta mah wa. Can karaos anu nya. Rasa. Karek ngaran dibabakeun pinten karaos. Da ajab jeung ajab tungtung namanya cu. Wabah jeung musibah we. Jelema geura sok ayeuna ngalabelut di setrum. Tuh tuh. Atuh nogna teu megar. Nya. Kai di gunung di Tewara. Teu megar. Bangkong di aralaan, kungkang ngalobaan. Baan. Nya jang. Leres. Orai di aralaan beurit riap beurit ngabrang manuk di aralaan hileud loba hileud bahabu. Nepi ka kieu eta runtah-runtah di walungan geus di mana we celeng runtah Citarum geus teh nyok ku siling aing ngaliwat jabati bau teh kiru runtah mungkul. Leres. Geus eueuh laukan wah bae. Amui geus teu nyahoan uceng. Aya laguna. Tapi nya cu kumaha mudah-mudahan kapayuna caleg-caleg urang anu bakal jadi wakil urang ke kapayuna sing bener-bener nyalurkeun aspirasi rakyat nya cu. Ih kan mudah-mudahan aya kapayun mah wa. Ulah ayeuna kadenge kuat nepi ka harengheng ku dedengean pajajet ku dedeleuan. Tukang newak ditewak. Tukang mariksa dipariksa, tukang ngahukum dihukum. Dihukum. Oh. Eueuh tuturkeun. Eueuh. Daya pamuntaran wa. Geus teu percaya ka partai oge geuning. Geus rareeng. Percaya teh ka figur. Heeh. Nu matak artis loba geuning anu jadi pejabat. Pejabat. Teh teh heueuh kitu. Duka teh. Duka teh teuing wa. Eureun sia Yahudi. Aing ngomong pika nyariun ka Yahudi. Eureun sia kafir. Anu ngomong lain-lain kafir. Tara salat sia teh. Nah memang salat kudu bebeja, oge jeung tara salat. Nah. Ah, wah, tong di Bandungan teuing budak kitu mah. Eta teh lain dewek teu nyaksi kasih anu nyaksian kasih lain kudu salat. Nah, atawa dewek nyaksian. Naon? Lain anu ngarti dewek Si lain salat kudu bebeja. Naon atuh jeung tara salat? Tina pagawean. Pagawean kumaha ari eta teh nemongkeun diri teh tara salat. Nya katemong tina pagawean gitu. Ya heueuh belgung. Da kumaha? Da kumaha katemongna tina pagawean? Definisina naon cing? Ai salat tuh. Heeh. Saur ulama mutanabi salat teh aya 3 huruf. Naon mutanabi teh ari akang? Ulama mutanabi teh ulama nu leres-leres nyunah rasul. Oh mutanabi teh. Heeh. Ai 3 huruf naon kitu? Saur ulama mutanabi salat teh aya 3 huruf. Hiji sod lam ta. Sodna teh sidqul qauli, naon artina bener ucapanana. Tuh, aing ngaran-ngaran nu bener ucapanana, ngomong tara dibarengan ku bohong, ngadek sacekna, nila saplasna, nya cek nyana, lain cek lainna. Oh, eta teh. Tara wani ngaluwihan jeung ngurangan kana perkara nu geus ditangtukeun. Mun panjang teu wani motong, neuteuk, mun pondok teu wani nyambung, mun condong teu wani motong. Pas. Oh, eta tukang salat mah nyaritana. Tara nyinggung ke batur. Leres. Tuh. Ari eta lamna. Lamna teh layinul qalbi, artina teh leuleus hatena. Ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena, sopan santun, ramah tamah, DP-DP, hanap asor, tawado, landung kandungan, lair aisan, ipis lapis kana tapel. Tuh. Malapah gedang ngomong lagi. Tara pika nyerieun batur. Tara ai tana teh tarkul maasi, hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun. Pina dijauhan komo maksiatna. Tah sia laku lampah kitu teh sarua jeung nemongkeun maneh tara salat. Blon. Katemongna teh tidinya. Heeh, aing sagala rupa oge kudu napak. Lamun aya nu ngigel teh igel naon kenangan. Dah. Kumaha carana sangkan urang jeung gerak teh akur. Oh, luyu. Harmonis. Jadi luyu kitu nya. Heeh. Benar. Mun jelema hirup ayeuna nyaeta kudu napak jeung aturan agama. Oh, mun hayang salamet kitu oge. Cenah teu hayang pek wae kumaha manehna. Oh, da urusanana nya kan. Da urusanana sabab naon? Di mana si lain getol ibadah Allah moal untung. Di mana si lain teh ibadah Allah moal rugi. Moal rugi. Nu bakal kena kurugi jeung untung teh si lain. Oh, urang-urang keneh bener. Tapi heueuh. Mun gareuleuh wae sia teh ka aing teh. Moal jadi tuturkeun atuh aing geuleuh. Cikeneh eta bieu eta kamari bulan puasa minta dihampura. Sing salolongkong geuningan. Nah, si belegung. Pada bieu pada dikeploskeun sia teh. Puasa mah tamat puasa mah. Ngan nikmatna teh eta we meureun manggih buka. Manggih buka beda. Beda jeung kolak meureun. Ai puasa dina bulan naon? Ramadan. Bulan Ramadan, artina Ramadan teh naon? Puasana tamat. Sia mah. Ai Ramadan teh hari pembakaran. Nah, hari pembakaran kumari. Ai dibakar teh aya dua alternatif. Lah kumaha? Aya nu ngabakar positif, ngabakar negatif. Oh, ngabakar negatif. Seperti nu positif ngabakar cai si lain naheur. Heeh. Eta teh positif negatif. Positif. Heeh. Naheur cai mah nyeuk kopi. Ayeuna ngabakar imah. Nah, negatif eta mah. Tah kitu. Oh, jadi jadi dunia ieu teh teu leupas tina positif jeung negatif. Oh, jadi kumaha urangna meureun nya. Tah. Munguh nu iman beh dituna nyaeta aya tugas rasul jeung aya tugas iblis. Tah jelema iman mah nyaeta anu daek diperintah ku duanana, dititah ku setan daek. Daek naonna? Dipiwarang ku Allah daek. Ai ku setan? Dipiwarang ku Allah daek migawena. Dititah ku setan daek nolakna. Oh. Jadi gawe. Tuh, jadi ibadah. Gawena tah. Benar, benar kan? Jadi ibadah. Leungeun teh sia dipake ngawiwirang batur. Al Islamu mang salama muslimuna bilisani wa yadi ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun kulisana jeung kuleungeunna. Kewajiban, kewajiban. Wajib sia mah lamun salat di masjid aing kudu dikumbah. Beli lain beli sakabina-bina kudu dikumbah. Da ka masjid mah bersih suku teh atuh. Aya keneh na zaman kiwari nu kitu. Heeh, nah kabina-bina teuing akang. Aing milu salat teh dipel. Dipel ge. Urutna nah, nah naon nya oke jeung haramna. Tapi teu naon ai urangna cokorna kalalotor mah. Heeh. Kan piraku ari ka masjid kudu kotor mah atuh. Tak kitu euy dibeda-beda paham teh supaya nyambung. Jadikeun heula dulur, geus jadi dulur sok saling bejaan. Cing ridho di papatahan, cing ridho mah patahan eta cirina umat Islam. Lamun teu kitu urang metuk. Oh. Jadi selama eta daek di papagahannya. Heeh, beda-beda paham teh kudu atoh. Tibatan sarua mah cilaka, jo sarua mah cilaka tuh. Nah, kumaha cilaka sarua? Jeung tina pamadegan, tina pagawean, tina ngaran we sarua cilaka. Kumaha cilaka kumaha? Sa Jawa Barat ngaranna Udin WKB. Sok. Kumaha kitu? Cing kumaha? Kapanggih di jalan teh hor itu Udin. Ke mana Din? Hehe ka itu Din. Naon si Udin nyunatan si Udin. Wah. Nah, nah beudalang Udin bener. Nah beudalang Udin, si nenek teh Udin. Jual aja teh Udin kabeh. Sareangan alamat tuh. Anu didagangkeun oge Udin. Udin, da lakon lagi da Udin pecah cenah. Geura sok. Oh benar. Tah jadi ku beda-beda teh supaya nyambung. Nyambung. Saya urang ini ke dapur teh teh pagawean batur teh beda-beda, nu katel, nu teko, nu piring, nu gelas. Heeh. Pan aya gunana meureun. Oh, nu senok. Heeh, bener. Sok da ilmu mah loba di dunya mah. Cing nyararabung. Sateka pola saling wasiatan, saling rugi, saling hargaan ya kan bener. Beda paham alus. Alus kumaha akang? Iya, heeh. Beda aya Persis, aya NU, aya Muhammadiyah. Masih. Baraya urang wungkul teh ilmu na cokot. Hikmahna dicokot. Heeh, hikmahna. Ulah parasea eta eta. Teu sarua ayeuna. Sapertina nyieun seeng di ditu jeung di dieu beda pan. Beda. Ngan pan aya dina gawena mah sarua. Heuh, jang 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 hasilna jang hejo maksudna bener. Nah eta deuleu. Ulah jeung parasea silih omongkeun tong pamali. Heeh, jangan naonan atuh. Jangan elmuna jeung itu jeung ieu ge sok sing wawuh we. Sing wawuh we. Sing jadi lamun percaya Allah geus nyieun neraka. Bener sing jadi ya. Sing jadi baraya. Fashhadu ala anfusikum. Naon teh? Saksian diri maneh cukup we ku maneh. Ku maneh. Ulah nyaksian we batu ripuh. Wah, batak batak kering kan. Batur kabeli mobil urang nu panasna. Panasna. Batur kabeli sawah urang nu panasna eta teh hirup teh dipake nyaksian batur we. Heeh, bener. Benar, benar Kang. Urukan teh. Di Taman Cibaduyut aya nu ngitung serat, cikan-cikan buka. Buka buka to di Taman Taman Cibaduyut. Tah kitu euy. Hirup nya. Leres. Jadi ku ayana ieu ayeuna hiburan wayang golek teh pek ajang silaturahim. Leres. Man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa insyaallahu fi asarihi falyasir rahimah. Naon teh? Jadi saha-saha jelema anu resep jeung micinta kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna, dilobakeun rezekina. Kitu cek aing oge. Oh benar. Sok. Kudu sering silaturahim tuh. Heeh, cenah eta tina wayang atuh itang etang nyiar luang tina wayang. Cenah wayang haram, heuh keun bae da nya. Nah, leg-leg. Ah, boro-boro boro-boro wayang gelas oge aya dibaledokeun. Heeh. Gitu. Quran oge haram. Naon naon oge haram? Lamun dijejek. Oh. Atau lamun dihalung-halungkeun. Atau diduru. Aya positif negatif. Aya positif mah baca, eusina baca, eusina pigawe. Da ieu di dunya teh teu leupas tina positif negatif keur sok. Oh, benar, benar. Gunakeun dua nana, gunakeun ulahnya beula. Gitu. Dicopot hikmahna. Hikmahna we barokahna Kang. Mode ieu kabel setrum masa masa sok gunakeun kumaha sangkan hurung. Ulah nya beula setrum setrum mungkul. Heeh. Gak bisa ngagerebek bisa teh. Setrum. Jadi paeh ya Kang. Tah sadiakeun di bohlam. Bohlam. Meuli hurung. Hurung. Jadi mampat. Bae we datang apa nur? Nur cahaya teh nya. Nur biji kana hate. Heeh, tadi mana geus hurung ulah dipencerong lampu nah kalah beuki silo. Gunakeun caangna. Heuh, mampat teh. Bisa nyieun hate tah hate. Tah hate ulah burakem. Alhamdulillah Gusti di lapang TPRI teh nya. Sumuhun. Urang Cibaduyut heubeul dewek teh panggih jeung urang Cibaduyut. Lami Kang. Malihan anu ti tebihna anu ti caketna kararempel di dieu. Nuhun. Wakabul teh ieu. Wakabul. Kaleresan Wakabul Sumping aduh. Nya. Minang-minang teuing nya urang kana TV. Mun asa sering Kang. Heeh. Tangke mah kahareup euy dina alam cagih mah ngawayangkeun jero kulkas. Sekali-kali ya. Heeh. Ari dibuka teh teuas teh beuteung. Heeh. Nasib Panawa euy. Heeh. Aya bejana. Ari Panawa mah geus nebus dosa na daek dihukum 12 tahun. Sumuhun. Satahun nyamur, mudah-mudahan mulus banglusnya. Nya situr salamat lah kan. Heeh. Ngan negara Amarta dulu oh lu dialaan dikerid eusina. Walah eta Kang nu watirna teh. Leuweung eueuhanan mah tutuwuhanana. Corencang Kang. Kai-kai di taluaran di jarualan ku Kurawa teh geuning oh. Can batu bara mak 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 jeung ah pokona mah aset-aset negara teh beak. Beak meuni Panawa mah kari bemerese meureun teh euy. Nya teh upami Tapi hujaneun gitu. Ah, halodo misalnya peuting. Peuting Bogor. Ulah kaget euy wong bagus. Aduh, wong bagus. Kasaha teh? Nyebut wong bagus. Saha? Eta sora. Sora nepi ka bagus. Saha nya? Duka teuing atuh da teu wawu jalma mah. Naon ah? Eta di hareup anu nyorowok. Da urang teu tahu. Saha? Ah, mun eueuh piduiteun. Eta sora nepi ka eueuh piduiteun sia mah. Eta arjeun payah bae. Lawang, leret atuh. Mun bejaan gawir gitu. Reuwas atuh. Aya naon jang? Ayo Pak, ayo Pak. Wah. Naon jang? Eta di payun gak anu nyerowok. Nyerowok wong bagus. Kade sing hati-hati jang. Keur meujeuhna bungbeng deuleu. Leres ayeuna juru talung tik ti pihak Kurawa teh. Kade sia meh HP biwir. Kade bisi kacaletot. Biwir sakieu geus kandelna di pihak deui. Lain biwir eta mun urang mah nya kitu. Lain eta maksudna. Ulah kaget manusia. Saha nun? Saha? Eta sora. Saha? Ah. Yang jadi MC. Aya nu cocorowokan wa timalan nu. Saha? Cihihi. Naon yang seuri ke naon? Naon sia teh? Kumaha kadulungan sia kadagueun kunyuk. Karunya dunungan euy. Heeh, karunya naon? Ai pan urang mah sok. Naon? Saha? Udah gitu gitu karakterna. Mun aya mah juragan Bima da sora mah lu. Tah eta simaan tah mah Kang. Simaan. Bima mana eta tuh? Simaan tah mah. Ku dewek dibawa tunggu pare baheula. Oh. Oh, kumaha da fungsi keur budak, kumaha teh Kang? Keur remaja. Oh, oh. Dewek mah panai Ngebah pare ngebah hayam nih. Syah. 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 Hayam teh lompat. Aya aya ingkah. Komo juragan Bima mah ngagerem heula nih. Kumaha cing? Syah. Belajar sia mun reuwas aing. Hayam teh nepi ka ngaceleng atuh. Ngaceleng jauh. Nepi ka teu ngenog deui. Nah, make teu ngenog. Oh, da jalu. Batok diomongkeun atuh ai jalu mah. Ai juragan Arjuna, juragan Bimanyu ngebah hayam teh. Cing, kumaha? Kieu. Hayam. Hayam teh lain lompat kada celenge. Heuh, celeng ising ning. Kalah ka seuri hayam. Hayam teh kalah ngelela ning. Langsungnya dikitek. Langsung dicela gitu kan. Ngelela eta hayam aduh aya kitu. Kade bah. Kade sing hati-hati jang, kade dah pe biwir cu. Intel intel teh loba deui jang. Ulah ngomong-ngomong. Ulah kaget setia. Ulu kujang. Nepi ka rangeteng kitu teh siung. Padahal mun ala jang naon? Pipah naon sia teh pipah? Keur ngenyot susu. Ah. Da teh kudu dipipahan. Gusti, ya. Mirip sareng gambar anu katilu. Gambar gambar naon? Yakin ye si Arjuna Gusti. Urang tewak Gusti. Cicing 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 cicing. Ulah dikamahan. Si goblok jelema teh nu tiluan teh nih. Gara-gara kadeuleuh wae. Lain disangka naon da kurang. Tuh kocap kicep Gusti. Kawas kawas kocan tuh. Sugan aing kakum. Buat teh kauat teh. Pantes jadi kakum bapak dewek. Da mah teu kauat tuh. Kakum. Kayuk kayuk kayuk. Ah, cocok isya. Ayo disangkanya eta teh. Lamun bapak buukna panjang, naon Kang? Beungeutna jiga kipas. Neraka bari da kos ka lain ka. Ieu teh jelema anu silo. Silo kumaha Kang? Anu bogoh anu kitu mah. Pamali, pamali ka kolot. Bener. Dulu itu anu diiket. Naon? Biheung agama Islam nu kitu mah. Kakak, kakak teh. Naon tina beungeut? Lain kecirina dina naon, bo. Nah sia bener gitu agama Islam. Ya heueuh atuh sia. Teu percaya. Nah geuning teu mawa onta. Nah di Arab atuh. Sakitu-kituna we pananyaona teh. Dina agama Islam teh. Heureut sia. Nyaho Islam teh jemar deuleu. Luas jemar. Make jubah. Leuwih ti satelit deuleu. Kacamata agama mah. Dunya, dunya kan universal dunya akhirat. Nya. Jemar teh ulah lalawora. Lamun bener si agama Islam sing tarucing aing panggihkeun. Wah. Tarucing naon sia teh? Hubungan tarucing jeung agamanya. Hubunganana tarucing jeung agama cing. Ya jauh. Ayo. Mun pinter eta beragama. Kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas? Moal abus. Ah, aing mulai nanyakeun teu abusna. Udah gede. Carana goblok. Udah gede gajah mah gitu. Gajah mah gede, kulkas mah leutik. Aing mah lain nanyakeun abus henteuna. Carana. Kada mau abu sarana goblok. Ciri lain gua lain agama. Nah, tuh jawab nu balekeunnya. Kada mau abus. Ciri lain agama. Kumaha cek maneh? Carana? Heeh. Taluk atuh kitu. Heeh. Carana membukakeun kulkasna eusina kaluarkeun pan geus kosong. Heeh. Tah, bu sekul ieu gajah habuskeun, tutupkeun deui we. Nah sia teh belegug kitu. Kitu kahayang aing teh goblok. Tong digiringkeun kulkas. Sederhana. Da teu pira atuh. Geus gajah dina kulkas mah tong digiringkeun. Keun antep. Cing sok eta cing naon? Oh, tong di aing mah saeutik ge naon? Kumaha carana ngabuskeun kuda kana kulkas? Nyontek goblok. Oh, bener. Nyontek goblok. Mikir. Bener mikir. Itu sia mah mikir. Ulah beunang batur wae. Itu sia mah meunang batur ah. Da mah teu kitu ngeusianana ge atuh. Da jawabanna mah moal leuwih ti kitu da ti aing. Kumaha kumaha? Bukakeun kulkasna, abuskeun kudana, moal abus. Nah, pan aya gajah di jero. Anjing aing poho aduh Gusti Kapikir. Teu kapikir anjing poho aduh. Da eta si eta tah. Sia nu ngaganggu ka aing teh. Poho aing aduh teu sangka teuing. Padahal kieu nya jawabanna mah. Jawab. Bukakeun kulkasna, kaluarkeun gajahna, tah kitu asupkeun kuda, tutupkeun we. Heuh, aduh ampun. Naon bedana motor jeung si lain? Ari aing mah nu sok numpakanana, ai motor nu ditumpakanana lain. Naon? Ai motor mah Kawasaki, ari aing kawas monyet. Setan. Tadi sia kakum. Halus. Goblok ge. Sok aing di maneh naon tarucing ge? Cing atuh salah urang ge nya. Ti kuring. Heeh. Maneh nyaho teu? Naon? Kebon kalapa. Nyaho. Kebon kalapa. Urang balapkeun kuda jeung gajah ka soreang. Di mana? Di kebon kalapa. Sok heula mana? Tukang lompat kuda mah belegug di mana-mana ge nya heula kuda. Nya heula gajah. Heula kuda. Heula gajah. Nah, pan kuda mana kulkas keneh. Anjing, aing poho deui wae. Naon sia teh jamu air? Aing disebut jamu air. Aduh. Alus aing jamu air. Oh, jangan cupatna. Aduh. Aya teh cupat lagi geus sireum. Lamun dina kendaraan mah deuleu. Doh. Aing mah beus. Beus. Aing dewek sia mah teu boga beus. Leuwih nyeri kan. Alah. Boga boga ge dijual. Artina sia mah kagableg hirupna. Sia pangna ngabegal oge. Lamun dina imah aing mah hotel. Hotel. Ay aing pacilingan. Leuwih parah tah mah leuwih pisan hate aing. Da lain imah goblok pacilingan mah. Jadi nggak Bandung ngajang. Eta mah nu rek ngaheujeun goblok. Geuning loba nu ngirim. Disangka imah pacilingan. Si goblok. Sok sia hayang palus alus jeung aing. Lamun dina manuk. Naon? Aing mah manuk Garuda. Oh. Aing sia mah bangkena. Tong, tong nyeri. Sia mah taina. Tong nyeri Kang. Balas deui. Aing mah tingalikeun. Hayang hayang leuwih peurih. Lamun dina udud. Naon? Aing mah udud nu pangmahana. Wah. Aing aing sia mah tikotok. Naon hubunganana goblok udud jeung tikotok? Bae, asa pika nyerieun we Kang. Aya sia teh pika geuleuheun hirup di dinya teh. Heuh, nggak bodoh we ka batur teh. Eta hubunganana teh kotok jeung udud. Kira aku siapa ieu bakal modar ieu. Dek pipilueun sia teh. Naon ieu teh? Eta si goblok ka aing nyebut kotok. Iya, iya jelema tong diganggu bahaya. Wah, bahaya. Jelema di dinya goblok naon sia teh? Dua toe sia. Lain di dinya ulah kumawani ka jelema ieu. Wah, jelema bahaya. Ieu teh sangar. Jelema bahaya teh. Jelema bahaya. Bahaya lah teh. Jelema keur nguriling neangan tanding, anya serang neangan lawan, saumur hirup mah sanyahoeun digetih sorangan. Pecakan dagor kulingis. Kuat. Modar. Ngaran kaula kekirincingan. Kirincing besi atuh. Jauh-jauh. Kerincing besi. Kancing jaya. Kancing cetet. Kancing jaya. Ih. Kancing jaya. Badalungan. Badalohor. Oh, jauh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Halus. Lecar waktuna. Ngarasya Badalungan Surya Pringga. Surya 16. Temenang? Temenang. Surya Pringga Bayu Putu. Aing jelema rayud kanyut. Bayu Putu lain rayud atuh jauh-jauh. Bayu Putu ngaran kaula Bima Putra. Anak si Bima, Bima Putra. Bima Unjila. Ilaika wa ma unjila min qabl. Audu. Tapi omongan Bima Putra Arimbi Suta. Arimbi Rana. Cekek, cekek aden. Naon sia? Naon sia? Naon kan teh? Ibu mobil. Cing Arimbi Raja. Lain, lain. Nah ada teh. Jauh jauh jauh. Tuh ningali we kana. Jauh jauh. Bungar. Lain. Lain. Sok sia. Sok ibu mobil. Arimbi Ratu panggagahna. Lain, jauh. Lain jauh-jauh. Lain, lain gitu. Arimbi Sakti. Lain, beli jauh lain. Arimbi panggulisna. Lain. Bye-bye. Teke aden. Mau aing disiksa teh atuh. Saha? Naon teh? Dua goreng sangu meureun. Atawa goreng lukmas. Goreng lukmas. Atawa goreng dodonges. Lain bangsa naon itu pancing karuliwat gitu. Kadeja moal separatis. Hah? Separatis anu ngeberontak atawa teroris. Nah, jauh-jauh atuh. Jauh-jauh. Da lain tempat salju ieu mah make teroris. Nah, si teh ngomong teh. Tempat salju teroris. Apa teroris mah di mana urang aya salju atau aya aya angin pan sok ngagibri gini awak teh kitu tah. Teroris, tariris atuh teh mah. Si teh jauh-jauh tina teroris tina tariris. Jauh tina teroris tina tariris. Tariris anu kuris. Nah, ojang nyamperkeun itu saha sia? Acep, Aceng, Anang. Ulu, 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 anjir. Aceng, Anang. browes kitu dulu. Bangsa naon katanya Turki gitu teh. Jika makhluk di dalam laut. Sipud sipud. Lamun di laut teh makhluk naon gitu teh. Kepiting. Lamun ieu ieu bola kutak. Cabok sia ku aing. Lamun si laing kuda laut. Manehna empot. Heuh nu garelo jelema teh. Naon ngomong naon maneh teh? Ah ini mah ibarat gitu. Ibarat naon? Heeh, lamun dina mobil kuring meureunan Corolla, ieu meureunan keor, si laing bemo. Aya aing rek miluan, heuh, maneh korong. Anjing sia. Teu nyambung dina mobil kana korong. Ampun. Alah. Lamun dina bubuahan kuring rambutan, si ieu apel, bapak dewek manggu dideket-deket keneh jeung rupa aing teh sia mah. Ari aing galinggem anjing teh lain hakan anjing jelema tuh. Lain. Lamun dina imah ieu hotel kuring meureunan loteng mah loteng. Si laing meureunan imah kontrakan da wala. Heeh. Ari aing maneh mah cenah capit. Lah teu nyambung anjing. Duh, ampun. Cing atuh bere nu hade kitu jang. Karunya deuleu. Heuh atuh. Lamun dina kue. Hijau euy, naon euy. Eta hayang ngadengekeun tapi gede ambek atuh. Kuing kue bolu. Heuh, heuh, sok. Ieu cenah ieu. Putri Noong. Ai kuring nah hayang siling. Siling bapau. Ai uing mana ti kotok. Ai ti kotok we anjing. Aduh, ampun. Saha ngaranna maneh cuy? Kuring teh Semar se. Hah? Semar. Semir, Semar. Eta Cepot. Itu nu tukang dawala. Da para ronok ngaran teh. Nya lamun ieu Semar mah Semar Samsudin. Kuring Cepot Sutisna. Tah ieu Dawala Hayati. Nah ngaran awewe atuh. Jauh-jauh. Di kamarana euy. Bade ngajugjug pertapan banyukan sana. Dek naon? Dek ngalamar sim kuring teh sieun. Hah? Dek ngalamar. Nya ada awewe payu pisan nya. Nah sarua jeung uing euy. Uing oge samaksud ieu teh dek ngalamar. Ka saha? Heuh ka eta awewe Dewi Nila Ningrum. Uluh. Dedengean teh dek ngalamar ka Nila Ningrum. Heeh. Kurang ajar sia. Aduh. Nya molotot. Eta teh kabogoh aing dulu anjir. Hawa awewe eta Semar kakara aing. Nepi ka kitu eta. Emong lalakina teh. Biasana mah jadi jelema sobar nah, ayeuna jadi kitu bapak aing. Jadi wanian. Nyaan kapeletna teh bapak urang. Ngaganggu Dewi Nila Ningrum dina harti hayang saling saling sing hareupan jeung aing. Dibelaan nyewa motor atuh. Oh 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 oh. Eta jelema kieu gede kawani. Teteh heueuh sia. Sa saha nu ngagagu Dewi Nila Ningrum dina hati hayang saling sirah panjang aing. Sia teh ujung-ujung ngamak sia. Oh, da kitu akibatna tah. Ceuk uing oge geus eureunnan atuh. Kurang kumaha mah geulis cicing sia. Teu ngeunah deuleu bebene dek diheureuyan batur. Waduh anjir. Meuni teu pantes eta aki-aki ngomong kitu. Acan ge tepung nyebut bebene. Acan ge tepung geus nyebut bebene, bebenul lain bebene. Kurang ajar sia. Jelema kieu patut hayang kawin ka awewe geulis. Tobat Gusti. Ngeunteng sia teh sarupa jeung nu kasep goblok. Dek kasep dek henteu ari jodoh mah deuleu. Pak, geus Pak, tungtungna mah tak kitu geuning jadi pasea urang teh. Ah cicing sia, kene aing gelut. Kumaha atuh geus kieu bapa teh. Gugu mah gugu we atuh. Heuh nya kitu ada soal nu ngaganggu mah mudah anakna tanggung jawab. Heeh. Aing teh deuleu nanyakeun wungkul sia teh dek ngalamar. Heuh, si lain dek ngalamar deui. Heeh, nanaonan? Eta teh saingan aing deuleu. Ngan nu harti ngajak pasea jeung dewek. Lain hehehe ya. Tetehnya ari sia Sumar. Sa. Aduh, Gusti era aing. Kolot tapi ka kitu kan. Haling kitu bepeng. Naon sia teh? Haling ka mundur. Haling nu beger cenah kitu. Nu beger mah bisi teu laksana kawin kan jemput kitu. Bisi cacan, bisi cacan. Ngeune ku abah urang tulungan. Ka itu jang, ka itu jang. Tulungan aing jang. Kaki itu nya euy. Mana teh bapana atawa anakna? Dewek teh bapana. Jadi eta nu hideung teh anak maneh? Anak geuning mung di baju nya kitu we ning. Buligir keneh teh. Nya hapunten pun anak teh idiot. Pek sing harapan kanya. Lamun teh mah ayeuna maneh melaan anu anak bener, anak anak maneh sok. Yeuh raja aing anu geus ka itu mah deuleu. Aing ngajaga di dieu. Bisi awewe kabur ditewak bae di dieu. Pokona di dinya ulah ngaganggu eta awewe dina harti saling hareupan jeung dewek sok. Wanieun sia ka aing. Ah. Nu goreng patut kieu mah moal diameuan ku awewe moal. Nararasaan sia kasep kitu. Hah? Entong hayang meuli pispot. Cucurut handapeun batu. Entong hayang ka si Cepot, camerut mah gede nyatu. Lawan lawan selain ahli seni. Lawan wae. Lawan. Naon sia goblok? Jeung deungeun. Lawan teh dilawan. Lain musik ulaman dina lain ngahudang macan turuna lain ngungkit nu kamari lain ngungkab nu baheula rek ngaguar ketinggal rukun.